Mawa sasajen mah ieu belah mana nya? Oh, tuh gini itu. Ah, geuningan ieu kapanggih kangkang teh. Mah, abi teh hayang beunghar jiga batur, boga mobil, loba sawah, loba duit. Sugan we atuh Mbah nulungan ka abdi nya. Wacung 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 cung cung wacung cung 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 wacung cung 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 wacung cung. Anjing. Keur naon itu si Ece na tangkal euy. Coba mawa kopi, mawa rokok. Wah, ini mah bahaya euy. Buah-buah. Ah, itulah sampeurkeun. Wah. Bah. Punten, Bah. Aya naon si laing nyai ka dieu? Abi teh bade ka Abah. Hoyong beunghar abi teh jiga batur. Segala gaduh, mobil, segala rupa, pakaian lega. Gampang atuh ai kitu mah nyai. Gampang pisan. Eta nyai mawa naon? Ka dieu teh ka Abah teh mawa naon euy? Ah, Abah, abi geulis. Nuhun Abah, abi ka dieu teh nyandak naon Abah? Nyandak kopi sareng rokok. Iya. Mangga. Kopi naon eta teh ha? Abah, abi bakal beunghar. Nuhun pisan atuh Abah. Ieu tah kopi. Kopi hideung sareng rokok Jarum coklat. Naon atuh mere kopi hideung wae ka Abah teh. Abah moal bisa sare atuh nyai dibere kopi hideung wae mah ah. Komo eta dibere rokok Jarum. Atuh meureun narojos ka Abah teh meureun ah. Pasti Abah abi engke tos beunghar, pasti abi ka dieu deui, jelas yakin. Ka dieu deui ka Abah deui abinya. Abi tos beunghar tos sagala boga, itu ieu aya datang deui ka dieu abi. Heeh. Kade ulah poho. Da ari jelema mah mun geus beunghar mah sok poho ka Abah teh geuning nya. Kade engke mah ganti ulah ku kopi hideung. Teu bisa sare Abah teh euy dibere kopi hideung wae malah. Hah. Ganti engke mah rokona ulah Jarum. Heuh. Naon we atuh Sampurna Mil atuh. Ari Abah belah mana eta cicing Abah? Janji Bah, abi tos beunghar pasti ka dieu. Sok Abah nemongan atuh ka abi, abi diragrog reungit burukeun rek balik. Atuh Abah mah teu perlu nembongan nyai. Engke apal meureun ka Abah, ari Abah kudu nembongan mah. Jig we ayeuna mah balik ka imah. Bulan Abah, abi bakal seueur artos. Nuhun atuh Abah, abi rek mulang ayeuna mah nya. Ayo Abah. Alah, milik mati mana we euy. Nuhun ceu ah. Keur mah teu boga duit euy sorangan teh euy. Aya nu mere si Ece ka dieu nganteran deui malah. Nuhun ceu ah. Ditampi ceu euy ngeunah pisan euy. Sedapnya. Cek urang mah nya usaha. Hayang loba duitna usaha. Lain kanu kalarieu atuh si Ece teh. Hah, geus lieur.